gaul ieu monyet teh. Bae ayeuna mah waning ke mah moal. Asa kakare kaula mang alam-alam salila nyunyuhun ieu sirah kakare kaula ningali monyet bisa nyarita model kieu. Jol ka jeleng we ka hareupkeun kaula. Kakak seuri deui monyet teh. Nah, kumaha ieu teh? Kumaha teu ngarti atawa kumaha cara ulah? Hapun teu nu kasuhunun. Aya naon ieu teh? Jol ka jeleng we hareupkeun kaula tong ngareureuwas atuh. Abong sato. Hapun teu nu. Para luna nu kasuhunun galih nu dipamri. Sanesna bade ngaganggu kana perjalanan sarira. Nanging kieu kaula teh. Kumaha? Ya kaleresan kaula teh ayeuna teh keur aya dina kabingung ieu teh. Naha bingung kumaha kitu? Bingung kaula keur neangan hiji jalma. Anu ieu jalma teh nya kaula ge teu apa kumaha wujud ieu jalma rupana jalma. Bingung kaula teh. Nah, atuh ari teu nyaho mah make jeung diteangan. Ya, arah naon nya? Karena nahau neangan anu kitu ari teu nyaho. Kalieur-lieur. Kitu mah aya fotona mending. Lamun aya fotona mending. Ieu mah bari jeung eueuh biodata biodatana acan. Moal ge nyaho atuh. Biodata nya de. Hapunten yeuh nu. Kasep dupi salira teh. Saha sareng bade kamana bade tumaros we ieu mah kaula teh. Saha jeukan. Lamun kapercanten mah ngaran kaula teh nyatana Raden Narayana. Pingah amar watasutna. Deukeutan ka kaula. Tong ngadeukeutan. Nya. Sieun di kabru kaula. Ada moal di kukubaha ku kula ge atuh. Moal di kokos da bari na ge teu beuki daging jelema atuh. Naon jeung seuri? Asa bagja asa bunga kaula. Leres yuk anjeun teh Narayana kakasih teh. Ora kapino gawe kaula Narayana. Kabeneran pisan yuk kaula. Kapapanggih langsung jeung jenisna. Kieu kasih. Naon ieu teh? Lamun kedah diwartoskeun yeuh ku kaula. Nya tanah kaula teh ayeuna teh keur neangan hiji jalma anu di teangan teh geus nyampak di hareupeun kaula. Nah hayeuh ka kaula anjeun teh neangan kaula. Nya kitu teh. Neangan kaula jadi anu manusia anu diteangan ku anjeun teh kaula pisan. Leres nu. Asa bungah pisan geuning teu jauh yeuh nu diteangan ku kaula teh. Nah hajeung neangan kaula bawa ieu meureun antek-antekna si
Kang Sadewa teh. Ke. Ulah diksa kompeten keur ka ulah. Teu apal-apal acan jeung masalah eta mah. Eta kulah. Naon atuh nu jadi marga lantaran pangna neangan ka ulah? Apa sebabnya? Kieu. Ari kaula teh boga hiji wanoja, boga hiji budak awewe. Terus ari kitu boga parawan kaula teh. Ya ari ieu budak kaula teh naon ngimpi. Terus kumaha naon hubungana jeung kaula? Make jeung dina ngimpi sagala. Ngimpi yen budak kaula teh papanggih jeung hiji naon jajaka. Ari ieu jajaka teh ngaranna teh nya meureunan sami pisan jeung hidep kasep. Namina teh Narayana. Sarua jeung kaula ngaranna. Memang ieu kaula oge Narayana. Ya kuhalna eta. Ya ari dina ngimpi eta teh putri kaula teh nyatana Nyimas Jembawati teh kasengserem. Cek bahasa ayeuna malah jatuh cinta. Jatuh cinta pada pandangan pertama. Cinlok dina ngimpi. Nya ari eta naon jalma teh atawa jajaka teh nya hidep pisan anu kaimpenkeun anu dipika hoyong anu dipika sengserem ku putra kaula teh nya hidep pisan Narayana. Ke aduh aduh nah kumaha ieu teh damwa jauh ti wujud bapana atuh budakna oge moal-moal jauh teng manuk teng atuh teng manuk teng anak maraku kuncungan moal-moal jauh ti kieu manya we kaula pasti we berweh aya ku payuna nu mikah hayang teh monyet deh aduh na kumaha cigah nu eueuh deui awewe. Tah kitu kasih. Jadi terus kumaha kaula teh rek dicomlangkeun ieu teh. Rek dijodohkeun kaula teh ka budak sampean. Ora kapiro gawe banya panginten. Ban dicadak we ku kaula ka padepokan ka itu ka laut. Ganda mendana. Asa ngahinakeun ka kaula. Karek panggih jol nitah. Ka imahna. Bari jeung kaula teu apal. Saha ieu awewena? Cigah kumaha da moal teu jauh cigah. Bapana we. Jol dicekel tuhur we teu pupu. Aduh kabayang kaula lamun heung teh mah ieu. Naon? Babarengan jeung monyet bikangna. Kabayang malam pertama na we. Moal teu kokoet. Kabayang na teh eta buntutna. Moal teu. Naon meulit moal teu aceng-acengan ka kaula. Ih. Asa ku amit-amit teuy. Kudu kawin ka nu kitu. Manya kudu kawin ka anak monyet kaula asa teu kudu. Nya. Matakna kasep hayu ngiring heula we jeung kaula ke heulaanan kaula jeung kudu naon ngilu ka megem naon ka ganda mendana mun kita heula barangna kitu lah nya tinggal heula barangna kumaha ulah wa ka ujug-ujug bonis we atuh bisi kaduhung bisi kaduhung kena
Aduh, nah ya teh. Ngahinakeun pisan anjeun ka kaula. Inya sanes kitu. Ieu mah nya daun teu aya maksad anu sanes ka ulah. Teu aya maksad bade awon. Teu aya maksad bade ngahina. Ngahina. Nanging nya kaula mah saukur nawisan we hayung ngiring heula we. Ka pertapan ganda mendana jeung kaula. Kurang ajar anjeun. Nah meni memaksa ka kaula. Lamun kitu carana kaula teu bisa dipaksa. Moal teu bisa kaula. Teu bisa ngilu. Wayahna we kasih. Teu bisa teu. Wayahna ngiring we. Da can teu acan ninggal jinisna atuh. Kurang ajar anjeun. Geus wani-wani ka kaula maksa geus ngaliwatan nista maja utama. Heeh eta. Geus leuwih ti 3 kali anjeun. Seep kasabaran. Geus seep geus beak kaula kasabaran. Kurang ajar. Ih, sanes kitu. Sanes bade awon kaula. Nanging nya kaula mah nawisan heula. Teu bisa. Lamun kitu carana pe asal bisa ngelehkeun heula kaula. Lain kaula rek sombong. Aduh. Nah, ieu mah. Ajak gelut ka kolot atuh. Ya. Heeh, ari budak ngora mah da benteng atuh. Tanagana ge kuat keneh. Sok. Gera asongkeun leungeun kencak ka tuhu anjeun. Ka kaula Karaden Narayana. Sinajatira. Sinajatira. Dane wulan sabobote. Pada-pada hayo sia. Tenang lo dengan teringerang berjuang di medan perang pahlawanan sejati kesenian cepat nyala pahlawan pembela
berjuang di medan perang. Wong peti-peti kecil sinetri pahlawan bangsa, satria tukang bebewa, guru seu gajah kawas munding rara kita tiga kuda papa tangan kurang tenaga, geus beunang napas kaula duh, capek kieu ieu duh. Narayana, kaula moal rek eleh geleng sanajan geus kolot ge. Ari kolot mah kudu ku teori we. Ulah ngandelkeun we fisik, ku otak ieu. Lajeng yuk kasepuhan kapi cemawan emut kana purwa daksina. Purwa purwa iku wiwitan daksina wakasa. Emut kana cian megemendana tanapi kana sirep megemendana. Atu yuk kasepuhan kapi cemawan ngawetak kajian sirep megandana kitu kayanana sang sayo jangularas adia lintang ang kumedap tete surya kumedap tete surya majaladri warna ning kudinya nira sang maruta pru tinawakna kasepuan kapi jemawan ngaluarkeun haseup kitu kayana rasakeun yeuh narayana wah sia sugan yeuh ku teori kaula narayana sampean yeuh hayang nyaho yeuh ku ajian mega mendana kaula hayang nyaho sugan tuluhan sia. Narayana dangkoan narayana. Narayana.
Tesakumaha nih. Kakuatan anak eta da atuh saha anu daek dibawa ka patempatanana buat teuing meureunan naon patempatanana teh alah dibawa kana tangkal dikawinkeun ka anak monyet dikawinkeun ka monyet adeuh nah ieu teh kaula asa asa kumaha kulaan asa ngarasa laleles kieu ieu teh asa halimpe kieu yeuh asa tararunduh kieu mah nya da kaula teh teu kurang sare ieu teh lajeng kieu Raden Narayana rasakeun kana kasaktian ieu kaampuhanana ajian sirep megamendana atanapi sirep megandana tiye kasepuhan kapijebawan anu akhirna ieu Raden Narayana teu tiasa nandingan kana kakiatan tunduhna aduh luar biasa kieu tunduh teh aduh kaula teh ah ieu Raden Narayana nyarande dina batu kitu kayanana nepi ka kerek ngaguher kitu kayana sakali na kursi kerek ya cekau lagi mati keneh ning yuh ajian teh nun gusti nuhun masih keneh dipercantan kau lah yuh jol kerek kue yuh uluh itu nepi ka ngacai kitu eta leho geluplok tu beungpeungkeur naon bongoh keur sare kieu cik cobaan heula ya bisi hudang deui nya ulak ilik cenah deh ah nyaan ieu mah sare ieu tibra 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 ieu mah ye kasempetan keur kaula ye pikeun mawa ieu si Narayana ka Padepokan Ganda Mendana urang bawa ka Padepokan Mega naon Ganda Mendana ku kaula hayu Narayana ka catur lamina ieu kasepuhan kapijemawan anu nyandak ieu Raden Narayana ka Padepokan Ganda Mendana nyai nyai ieu ama nyai geus mawa ieu si Narayana teh geus hasil nyai sugan we ieu anu dipihareup ku ama teh anu aya dina ngimpi hidup teh nyai tinggali ieu nyai amak barang bawa sepanjang urang gumelar ulang kemah ya itiar mireo mawe kasasama bodi manis kasasama nyai iyo amak nyai sugan iyo yuk jajaka anu naon anu kapi cam-cam dina ngimpi nyai teh panorama
sama mawa sugan ieu bener sarua jeung jeung nangim pinyai. Mana ama eta tinggal ieu cobi tinggal heula keneh. Halo. Laras geuning ama ieu pisan lah. Ieu pisan di pikareup teh ama. Mun urang naik tutul. Sok nyai, ayeuna mah kieu heula. Sacana nyai ngobrol ieu jeung Narayana. Nya kitu-kitu kumaha? Geura asongkeun heula, geura siapkeun heula katuangan-katuangan. Lain aya peuteuy di ditu teh alah heula peuteuyna. Bisi lapareun karunya hodang. Mangga tuh pamikir tuh mama. Mere kasasama eta turana kama ibadah nu utama modek sakama kama Kasaka abdi nyalindung
mun mendak tungara diri bae. Iya. Pelamitra kaum dangu anu mulia, satu acana Bapak dalang raskeun jejer cariyos lalakon dina siang ieu. Langkung tipayun pamundut lagu saurna teh ti Mamah Ita. Dihaturkeun ka Mamah Anis. Saurna teh sareng ka panonton sadayana. Dupi lagu anu dipunduk kulu-kulu sadunya. Punten saurna teh nyuhunkeun disambatan. Mangga. Hatur nuhun wilujeng ngadangukeun. Sakia panas poena, Mamah Ita ang sakia panas poena. Emang kemenangnya minta tolong sakia panas hatela, Mamah Ani. Anu bager da jeung anjeunna sanajan dikuntaganti moal carang eta aja anjeunna moal carang jeung didik seling kudu harati hiji ciri yang hiji ciri doang nungan diri temukan diri pribadi.
pemuda sarang pemudin wayang mang noyadi perjuangan cepat cepat tuanan nu masuk cedang nu makawa lajeng asih mama ita Pari mama ita mama anis dilet mohon calik calik sarang abdi pari pacaket mohon mama ita doi pacaket jana pupus babarengan alapang pring bentang kukus jadi tilu ngiring abdi ngiring na jana pupus abdi milu ya kamana kamana emang nyerer payung alah agak kakale remak katanca bulan alah agak kamana emang kamananya nyiar nyiar tuh kamana nyiar dulu moala palerku sabulan aduh marwata suta bingah naka giri-giri bingah naka giri-giri yurasik kapi jembawan tanapi kasepuan kapi jembawan pingah nutaya papadana tiasa nyenak Raden Narayana goniranipun mengkaten yuk kapi jembawan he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 h
laksana yuh kahayang teh amagis mawa yuh sinarayana kaharupun hidup gelis ngan karunya we tingali ngagohar gitu ngagohar di bawah ajret ajret anu ge sakitu tiba baranting dina mobil ge anggar we hees tibra we tibra we seta mah kerek ngan modol we diheulakeun
Cika urang hudangkeun heula yeuh karunya nya sok bikin sadar atuh ieu kasepuhan kapi cemawan nyadarkeun ieu narayana lah. Udang kasep narayana nya sok ugah udang Allah di mana ya kaula asa anehnya kula asa aneh kieu tadi mah di leuweung tadi mah kaula teh sare di leuweung tapi ayeuna aya di hiji tempat ieu teh bagja teuing endah kieu ieu patempatan bararesih kieu resik pisan aduh nah geuning aya sampean di nya menyekutu tadi teh tadi pake di jalan teh tadi teh apan geus eleh ku kaula tuluy weh nguntit ieu teh kumaha ieu teh aduh ieu moal teu kaula dibawa ka tempat monyet ieu nya mah henteu kula moal henteu gagal acangan we cigahna tapi can katingali ayeuna mah ieu tong ringrang tong hariwang kasep ulah geumpeur da ku kaula ge moal dikukumaha da tadi oge moal dirogahala tadi ge ceuk kaula yen kaula mah moal aya niat anu goreng rek mere enak moal rek nandasa rek mere kangeunahan kaula beres mere kating triman eta ku maksa wae deh ku keukeuh pok deui weh tadi kitu ieu maksud tea maksud kaula tea pik naon pangna nyandak salira ge alatan anjeun naon nepi ka sare dina batu nyarande teh eta teh ku kaula hebat ieu monyet teh teu sangka ieu monyet teh ku kaula anjeun dibawa ka dieu ieu geus di tempat kaula di padepokan naon Mega Mendana ieu geus di tempat ieu tempat kaula tong ringrang tong hariwang cing reugreug geuna ku kaula ge moal di naon moal di korowot di sukuhan datang ka dieu moal di sogot ku kaula ge da barina ge kaula ge teu beuki daging jelema atuh ya anu diobrolkeun teh tadi we atuh ya, bade moal nya kaula ieu mah anak kaula Endang Jembawati tea anu diobrolkeun kamari kitu nah asa ku keukeuh da embung kaula mah atuh ka anak monyet mah nya atuh terus babarsain tani lain kitu tingali heula we engke atuh barang saweg himbal wacana ieu Endang Jembawati bari nyandak tuang leuteun ieu ka payuneun Raden Narayana istri gelis Turaspati jangkung alit camper ngalit campereni engkang samia prapta iya
biasa saha ieu awewe. Nepi ka endah ieu, bersih mulus ieu. Seungit nyelengseng deh kana irung. Dupi ieu saha ieu teh? Istri ieu teh? Yut putri teh nyanu diobrolkeun teh anu sidik mah lain anak tetangga lain anu sidik mah ieu teh nyanu diobrolkeun teh aku kaula ieu teh nya anak kaula pisan Endang Jembawati. Geningan ieu teh henteu anu sakumaha dibayangkeun aku kaula. Jauh pisan. Nya kitu ieu teh anakna. Asa teu percaya. Asa teu percaya kaula. Buluan-buluan acan. Jauh pisan jeung bapana mah. Eueuh estuning mulus. Aduh, tobat euy. Dupi ieu saha ieu teh Endang Jembawati teh? Teu kapinoda mah kaula nun ieu teh Endang Jembawati teh. Kamencrang kitu mah. Nepi kamencrang kieu, aduh eta sorana menggoda kieu. Halimpu. Kumaha kitu engkak? Ah henteu nu, henteu. Naroskeun, aduh, ya luar biasa kieu ya awewe geulis. Aduh. Dupi ieu kembang malati teh. Teu acan kaeunteupan Bang Bara anu sanes kitu. Ulah tong loba naon tong loba simbul lah tong loba siloka tong loba basa-basi geus kaharti ku kaula ge. Kumatak tong sok tampikan. Can apal jenisna mah tong wakamonis atuh. Haduh nepi ka mongplo kitu. Cepuk teh. Gelis. Gelis. Kula nun kula mah. Ieu bener nya. Aduh, naon nu dina ngimpi hidep teh sarua kieu pin. Ieu kieu pisan mah. Heuh syukur atuh ari kitu mah. Kumaha cocok teu bogoh teu. Ya kaula mah teu kedah ditaros deui atuh abah. Atos, atos aya dina hate, atos aya dina manah anu maneh ama. Heuh syukur bagia tuh ari kitu. Aduh, upamit atuh ieu. Naon? Kembang ros teh nu can gaduh. Naon can aya nu ngaeunteupan Bang Bara mah. Teu sawios ku kaula. Digoda. Teu sawios ku kaula dieunteupan. Heula. Tong wae kauntap eunteup. Boleh deh. Jol hayang eunteup we. Ngobrol heula atuh PDKT heula dareun. Tong jang jigapruk wae. Ulah ujug-ujug ngagabruk we atuh. Alam we. Dari geus jadi nama moal ka mana jigna. Aduh luar biasa geulis kieu nih. Eta atuh tuang leutna di leut heula cayina. Aya naon wae cenah teh? Nuhun pisan geulis. Katampi ieu tuang leutna. Aduh ieu moal teu teh tarik ieu mah yeuh. Ranginang rangining aya. Aya ieu di dieu deui. Naon? Nu katingali mah ieu teh aya biskuit. Sanes ranginang lebet nama ieu teh. Manya atuh teung teuingeun kaula tengka.
Aduh, tobat euing sorana. Cocok lamun jadi sinden mah ieu. Sinden singa. Nah, meni ka cida-cida teuing kan. Sinden Updat ge cukup deh. Meni tega-tega teuing Kang teh ka Nyai teh. Eta mah intermeso we atuh Nyai. Intermeso eta mah basa-basi. Serius teuing pulang. Dupi Nyai sok nyanyi tara. Tara kaula mangkang isin. Asa sabaraha lagu yuk. Anu apal teh lagu teh ngan nikmat duria tungkul. Kamana Akang ngeceun kamana Akang. Bagja nu. Pek atuh ayeuna mah ari geus kieu kajadianna mah sok. Naon? Ngobrol heula we kayak ini. Ngobrol heula we moal diganggu ku kaula. Saatosna ngobrol keuk ditaguan ku kaula tuh di belah kidul balih ditu. Tong diganggu bilih bade kitu. Urang botram babarengan. Mangga mangga. Pek kayaknya. Urang ngobrol. Haduh. Tobat teuing neh. Dupi salira teh leres, Endang Jembawati. Leres engkang, nah da moal nyalahan kaula mah. Luar biasa kieu neh. Anakna mah beda jeung Pak Udan ieu. Iya, beda. Atuh si Purinit ngojeg we. Dupi salira teh naon leres nyimpenkeun kaula kantenan kantenan nyimpenkeun salira Kang da nyangkang pisan teu nyalahan naon rupana sapertos kieu dedegana kieu bagja kaula anu disangka ku kaula goreng patu tehning nepi ka luar biasa kieu. Nepi ka mencrang kieu. Buukna di naon? Diuntun tingali. Buukna diri bonding. Kan eueuh sukuan maknya kawas lain moal kawas anu geus-geus eueuh sukuan. Nu diri bonding teh moal make antena ieu mah. Moal aduh dupi bapak kamu teh neng suka ngagoongnya neng saur sahari engkang ah engkang weh iya mah leresnya sok ngagoong lamun di waler leres kumaha lamunnya di waler leres teh rek nyeun rombongan geulan. Duh, teng teingan kaleresan kaula teh teu boga tukang goong anu matuh. Ari engkang ngamodor teh kakah ka bina-bina teuing da neng mah hoyong naon teh hoyong seuri eueuh nyarina kunu kasep kieu mah. Atuh caritana mah we seuri we neng ngameh payu. Oh, bener deh. Bapak Neng peralatan ya. Bapak Neng peralatan ya. Nah aku maha kitu. Karena dia suka merekam hatimu. Aduh. Yeay. Nepi kata nyari kia. Aduh ampun. Ari engkang nanaonan atuh ngobrolna teng di dieu ah teraoseun urang palih ditu we urang palih naon urang palih kuloneun ieu tempat diri tu mah kalerasan aya patamanan ka diantos di palih ditu ku kala
kurang tuang leut sakantenan bari ngobrol nangkang di palih ditu hayung ka. Haduh eta luar biasa kitu bagja aden bagja nya nepi ka bahenol kitu eta bujurna bieu pas leumpang. Oh, bohai sugan si cepuk eta kula bawa iya si gerenyem nilem teh. Bagja teuing kaula lamun heung teh mah ieu naon picaloneun pijodoeun kaula nu teu disangka-sangka teh geuning luar biasa endah. Nen antosan yang kang kadinya ngini. Ayo didieu Raden Narayana lan ieu Dewi Endang Jembawati ngobrol di hiji patamanan tos teu tiasa kacarioskeun deui ku endahna basa kitu kaayaanan. Tunda lampah eta kacarios di tapal wates nagara Mandura Harja. Nyatana ieu Arya Bratasena, Arya Bima lan Arjuna. Dina danget ayeuna kapetok ku ingkang ibu nyatana Dewi Kunti Nali Brata. Pikun nepangan nu jadi ramawananya tena Prabu Basudewa di nagara Mandura Harja. Anu dina dangat ayeuna ieu kalarasan di nagara Mandura Harja teh nuju aya bancang pakewu ku ayana hayang ngahakna ye si Kang Sadewa kitu kaayaanana. Kairing ku para pawongan Semar Badranaya Cepot Dawala Oge Garing anu parantos dugi di tapal wates nagara Mandura Harja anu maksadna bade nepangan Rama uana ku anjeun nyatana Prabu Basudewa di nagara Mandura Harja. Kapasihan tugas kuno janten ibu nyatana Dewi Kunti Nali Brata kitu kaayaanana. Lami-lami ye Arya Brata senangan dika. Nek geus nepi mana ya tenet apan ya teh Kang tos ditapal wates karaton ditapal wates nagara Mandura Harja. Wah syukur atuh deh Cepot Dawala Gareng urang rada heula sakeudeung di dieu mangga kulan. Kakang Semar iya nu urang leren heula dipalih dieu Kang mangga mangga mangga. Cucukun muka Gusti amang tenang anu ku mati. Alah euy. Capek euy ah rada heula dewek di dieu.
sakumaha nu dibere pancen yeuh dewek? Ku pangarsana Dewi Kuntinali Brata. Tugasna. Kudu mangihan uakna di Mandura Harja cenah euy. Heeh. Nya eta naon? Prabu Basudewa teh ya. Alah, alhamdulillahnya euy. Heupeula we heupeula lah. Urang naon? Urang sanuk-sanuk heula lah. Ya, urang istirahat heula di dieu yeuh. Ieu teh euy di mana teh ya ieu teh? Oh, di Sukajaya nya. Heeh. Kecamatan Cimahi, Kabupaten Kuningan. Lain Kabupaten Padalarang sia teh atuh. Beda deui. Jauh-jauh. Nah, tiga belagar rasaan pan sia teh naik mobil kamari teh. Heeh. Heeh. Mata kuras sare teuing tibra teuing dina mobil teh kitu. Kapal jalan. Marukana beureun di Padalarang di Cimahi teh. Kabupaten Bandung Barat. Heeh. Alhamdulillahnya urang tiasa nepangan ieu naon? Urang Sukajaya nya. Urang Kuningan ieu teh saha di pangarsana? Saha nu haja teh? Nya dina raraga naon namina teh? Walimatul Khitan nya. Yunatan murang kalihna ngahitanan murang kalihna di ala kukucupna mugawe atuh sing berkah salamet ieu murang kalih teh sing janten murang kalih anu jujur mujur soleh jeung syukur nya taat ka ibu karamana bebela ka nagri ka bangsa katut agamana nya euy.